sarta napi lebetan dadar gulung. Kahiji lebetkeun gula bodas sareng gula beureum kana katel anu atos disayogikeun. Tambihkeun cai sacekapna teras digalokeun dugi ka cair gula beureum sareng gula bodasna. Upami atos ngagolak, lebetkeun kalapa parut teras digalokeun. Anu salajengna ngadamel adonan kangge kulit luarna. Lebetkeun saparapat tarigu, 2 sendok aci sampe, sareng tambihkeun cai sacekapna. Adonan kulit anu atos janten teras disaring supados sadaya adonan liur. Tambihkeun pewarna-warna hejo kana adonan anu atos liur. Teras digalokeun dugi kacampur pewarna sareng adonanna. Cetak adonan kulit kana teflon ngangge seuneu anu alit. Ratakeun sadaya bagian adonan dina teflon. Lebetkeun enten sacekapna kana kulit dadar gulung anu atos janten. Ratakeun enten supados bentukna sae. Pami atos rata, tilepkeun kulit dadar gulung dugikeun enten dilebetna katutupan sadaya. Dadar gulung kelompok hiji siap dituang kangge sasarengan.